Kan heula heuh. Cakan. Aduh, asak eta mah. Ih, rasak ieu mah. Lucukeun, lucukeun. Anjing. Mantap. Mau dong saya dong, kameramen nggak, saya nggak dikasih, mau atuh, Oke. Mau. Oke guys, kembali lagi di Tarik, tarik, sini, tarik. Channelnya Alan Babas. Jangan lupa like, subscribe ya. Saya Nah, mau membahas tentang ini apa, pertemayan atau pertanian. Sini guys, kamera. Sing kenceng atuh, sing Ini kenceng. ada suuk nih, belum panen, masih 2 bulan. Berarti sekitar setengah bulan deh lah. Ada singkong gitu. Wey, oh gede kieu singkong. Mantap pokoknya mah guys. Ini guys, saya kenal nangka urang ya. Ngalah nangka. Suarana gedean. Rek nangka guys, sini guys. Sini ayo. Kamu ah salaunan ayo leur ya, hujanna gerimis ya. Nih, oh hujan. Saredat gelo. Eh buru kali eh. Batur kamarana euy. Mana? Tuh. Oh, marantep euy. Tah ieu nangka teh ieu. Sing tarik ngomong Tarik saya euy. Tong tepak heula cenah sok. Anu nyaon mah nangka teh mun ditepak Kada tarik. Asak cenah Heeh. gitu. Ah, tah kene ieu mah euy. Jadi Aing leueur. kaluhur leur ieu teh. Aduh, bingung kumaha euy. Tepak. Nangkana baruruk ieu teh guys, Hah? nangkana teh baruruk gitu ieu teh. Buahan mah buahan ya. Buahan-buahan gitu teh. Tapi nangkana baruruk ieu teh anjir aing kumaha. Lah gaek di alanya euy. Da baheula mah nangka teh jarang baruruk kusabab perlu air mah loba penyakit, penyakit heuh hama lah gitu, penyakit model tanaman kieu tah model suuk gitu. Di kararieu mah kita baruruk kieu ya kumaha teh. Kita asak cuman sabelah gitu itu nangka teh gitu. Guys, Ada aya awewe euy, aya awewe. Mana awewe? Itu tinggal tuh. Mana tuh euy? Neng. Hai Neng. Ayo tuh. Oh, tadi guys. Eta makam Tadi makam pokoknya kolot urang. Tadi punten nih, punten ya nya. Nuhun. Assalamualaikum. Jauh ya tinggali guys, jauh. Iya ada mah konten abdi. Jauh guys sini, ayo. Ini suuk nih, belum dipanen. Sakedeung deui gitu. Ah, Sing tarik ngomongna. euy. Hujan garimis euy. Gimana detik kene cau teh can ieu itu masih kene. Ieu cau naon ieu? Nah leutik kitu. Ieu teh mah teh salamet cau kapas ieu teh kitu tah. Cau kapas. Lain cau bagja itu teh. Lain cau kapas ieu teh gitu. Cau kapas itu guys. Tah ieu sami ieu mang masih kena arata kene, alin arata ngerora kene. Mana itu? Ieu masih kena ngerora kene ieu teh kitu. Paling ke di alahna ieu semet sabulan deui atau 2 bulan deui ieu teh kitu kaasak teh. Kaasak teh. Gitu. Ah, kalau cau itu panennya Kang Asep sebera ieu sekali cau 3 bulan atau keempatna gitu cenah sekolot. Lanjut kemana Kang Asep? Ade tak imang sih ada leuheung sakedeung deui tak imang. Tah iya guys. Wah ini pisangnya udah mateng guys. Alatong. Mana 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 mana. Alatong ya. Alah mah ya coba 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 Kang Asep di ieu. Mana mana sih mana Kang Asep? Ningali geus koneng kieu. Mana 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 mana. Iya. Anjir. Anjir. Asak tuh. Asak segala mah. Ala tuh. Ala ah. Coba ala hiji ala ala. Hiji, euy. Ala ala. Bae ieu bae nu saha ieu? Bae Hah? sok ala hiji coba. Coba buka eta asak tuh. Itu cau kapas mah teu salah mah guys. Coba kapas. Coba ah. Coba pecahkan atuh. heula heuh. Pecahkan. Aduh, asak eta mah. Ih, rasak ieu mah. Lucukeun, lucukeun. Anjing. Mantap. Mau dong saya dong, kameramen nggak, saya nggak dikasih, mau atuh, Oke. mau. Aduh, mantep ini. Mantep pisan ya. Wah, Nih. makasih, makasih, makasih. Oke, oke. Mantap guys, pokoknya mah. Mantap banget ya. Alhamdulillah nih dapat pisang. Rek di kalah di alah kabeh mah. Engke we meureun eta mah tuh lah. Heeh. Tah ieu geus asak mateng heuh. Tah ieu geus gede tinggal hitung semeujeuhna alahan sebenarnya waktu itu teh. Mana? Itu cau naon itu? Sami tos ieu. Gitu. Ini gas lanjut lagi. Mana? Kita itu jumantung gas tah. Mana? Jumantung ieu tah. Gitu. Melila keneh sih nama euy. Lila keneh ah gagal eta. Tarikan sorana. Gagal ieu mah euy. Wah. Mantap guys, cau. Cuk ieu. Anu sae teh nya. Panen sorangan. Astagfirullah. Guys, kadang deui lah dipanennya. Oh. Meunahnya gerimis-gerimis kieu dang cau ah. Pisang. Mantap pokoknya mah. Tadi batu kamarana eh. Oke. Mana kitu? Kawin nah. Kawin sih kan ah. Jangan kieu we kararawin anjing teu genah aing ah. Ini ngadang cau lah ieu mikian batu. Mana cau teh tinggal di tiauna. Enaknya cau kapasnya tina tangkalna langsung. Moal moal aya moal. Ah. Pedo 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 pokokna mah gas. Kemana? Mejeuna 6 menit. Kumaha ieu, geus? Ya singkong gas gebreg geuneuh wae. Aduh, naon ieu ini? Pro, ka mana? Udah guys. Cukup sekian guys. Video ini mudah-mudahan ada manfaatnya. Oke guys, terima kasih like, komen, subscribe.